Negatarekah pikeun numuwuhkeun bakat anyar dina olahraga futsal, mangpulu-pulu barudak aub dina pelatihan atawa coaching klinik futsal ti asisten pelatih futsal tim nasional Indonesia mantan Panca Fauzi di lapang futsal di Lelawak Soreang Kabupaten Bandung. Eta kegiatan dipiharep mampu numuwuhkeun bakat tur medalkeun binih anyar pemain futsal utamana di Kabupaten Bandung. Mangpulu-puluh barudak di pasrahan lolongkrang latihan babarengan atawa anunelah coaching klinik anu dipasrahkeun kalawan langsung ku asisten pelatih futsal tim nasional Indonesia mantan Panca Fauzi di lapang futsal di Kecamatan Soreang Kabupaten Bandung. Panca Fauzi masrahkeun pelatihan timimiti dasar olahraga futsal tepi ka mangpirang teknik main futsal sangkan barudak bisa main futsal secara maksimal. Asisten pelatih futsal tim nasional Indonesia mantan Panca Fauzi ngerong, tumuhna olahraga futsal di lemah cai mimiti ngaronjat. Pangnakitu olahraga futsal kiwari lain ukur minangka olahraga keur kalangenan, tapi geus jadi olahraga prestasi. Ini bagus ya untuk pembelajaran, pertama untuk pelatih-pelatih jangan sampai cara melatihnya salah. Jadi ketika kita melatih usia-usia grassroots seperti ini, 9 sampai dengan 13 tahun seperti ini, itu memang materinya harus disesuaikan. Disesuaikan dengan umurnya, jadi jangan sampai salah ketika kita melatih. Masih cek Panca Fauzi, sawatara atlet futsal di Jawa Barat, karereanana mangrupa pamain anu asal nati sabudereun Bandung Raya. Prak-prakan pelatihan futsal ti barudak mula kudu dikokolakeun keur nyiar sirung-sirung anyar pamain futsal profesional, utamana di Kabupaten Bandung. Rezitia Prasaja, Bandung TV.